Sampurasun, kuring Kang Rasman, sareng Aki Sarta, Maestro Gendang di Pancakumara, di Karawang, kasaderek sadayana nu micinta seni Sunda, wilujeng nyaksini dina channelna YouTuber Nanang Anggaraksa, anu dina uploadanana seueur pisan lagu-lagu Sunda kelilingan, sareng utamina wayang golek. Di dalang-dalang Maestro Dalang di Karawang, wilujeng nyakseni kade tong hilap, di like, di subrek, dibagikeun, hatur nuhun pisan, sampurasun. Di channel Nanang Anggaraksa pemugi we bahan tatangki jajarnya. Thank you.
sastra tiluara panjang ingaus sininggi ing Purwatara. Purwa iku wiwitan tara kedaton. Kedaton pundikang dianggo bubukan ing Cinarita. Engih ngawiyosaken kawontenan ing salebeting kedaton Suralaya. Yang utipati Jagatnata yuk ramesti lengah yang setinggil binaturata dedampar dentak pinalipit ing kancanari nenggeng nawaretna. Lemek babut perangwe dani ginana wida ing jebad kastori lan sinebaran sari-sari. Sineba wonten kebayan dewa pancina rada serawuh para juata marasana juata marawuru manten bayar bayar. Sadaya nu sami lenggah tumungkul hamari keludat nyemah narimang sabda ajri aningali katun sang nalentra. Busana maneka warna Sri Tinoni ngapa sewa kana busana maneka Baka puspit tenghutian nam yang apa jerahi ya sarawaruk ma renggeng manikian narawatna mangga harsa sri nalendra prajat Suralaya yang utipati jagat nata. Sineba wonten kebayan dewa panyinarada serawuh para juata marasanga juata marawuh lumanten bayar baya lenggah ina pangkonan Sri Nata. Mangga dengira harsa pangandika yang utipati jagat nata. Pangandikan yang lelih kedek pinuh ku kadedeh aris manis sugih ku kaasih alon pangandikan ira lobakannya Bopo Mas Kakang Panji rawuh sadaya para juata marasanga juata marawolo manten bayarobaya syukur bagja kemayangan sampean sadaya nusami nyawasan kana pangangkiri kaula. Gera lenggah satatalan kula Kakang Panji. Allah taala. Adi guru puputon kembang kedaton pangesihate pun Kakang. Sumangaya pun Kakang apa nyinarada kebayan dewa hatur sembah bakti lenggah hingga pangkonan salira agung. Bok bilih bae pun takang lengah hingga pangkonan salira kirana tataroh bahasa kirana panata cologo. Abu mecukup lumur anu kasuhun jemar hampura anu adi tegakku pun kakang. Jastuti sampean kukaulah Kakang Panji. Timalan adi guru timalan. Incu eyang Brahma. Lenuning hiang. Sumangga waya panjenengan hatur sembah bekti lengah ing panggonan selira kersa jeung eyang. Ok pilih bae putra lengah kirang tata rawuh bahasa kirang panata cologog agung cukup lumur anu kasuhun jemar hampura anu ditedah. Diterima pujastuti sampean ku kaula Brahma Bayu. Kaula nuning eyang. Sumangga waya panjenengan betara Bayu hatur sembah bakti kaulan. Ditarima pujastuti sampean ku kaula adi guru
Seleresna ya nana nu mawi sampean dina dangat yang ngangkir pun kakang sadayana. Mangaina wakca rauh balaka ka peryogian salira kapun kakang rauh ka para dewa nu sami lengah ing panggonan salira. Sadayana pun kakang moal bade karena tini malam salira panjenengan adi guru. Naon anu jantan marga rauh lantaran mangga ansah pangajeng-ajeng pun kakang sadayana. Sadayana kakang panji di malam pangnakula ngangkir lain dina wanci merbayak salain mangsa sandika di guru. Ayah hiji hal, ayah hiji masalah anu peryogi kula teh badami rawuh salira kakang panji kalayan incu kula sakabe. Lara sandika perkawis sateu acana kula nyawalakeun pasualan leuwih ti heula rek tumanya pamanegan oge paningal rawuh pamendak kakang panji pribadi. Perkawis naon adi guru? Kaayaan jagat suralaya kakang panji. Aduh ampunnya para lunjemar hampura anri tedak adi guru bok bilih pun kakang teh salah paningan. Mengapa ningal pun kakang adina dengan ikayan jagat suralaya genjong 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 genjong. Hujan tuluy hujan hujan hujan. Godogan kawah candra di muka pating berkbek pating beleduk pating burinya ikilat tapit nao gede tio kalat candra di muka ngegremli ibarat penta wadal. Pepetetan kekembangan anu sarwa endah menjadi papaes jagat suralaya. Ayeuna layu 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 kon kitu deui para juwata marasa ngajuwata maraul manten bayarobaya sadaya samyakeuna ku panyawat adiku. Ngajadi ciri yen paningal rauh pamendak kakang teh sapa godos jeung paningal oge pamendak kula kakang panji. Atur nuhun adiguru atur nuhun. Teh naon anu janten marga lantaran menggah pun kakang kaget nu aya adiguru. Ari anu ngajadi marga lantaran dina danget ieu jagat suralaya teh keuna ku sangar kakang. Kumaha? Keuna ku sangar. Amuing, amuing, amuing. Kadong-dong rasane palakapi asem diri pun kakang adi guru. Naon margina kakang Panji? Upami dina danget ieu kaayaan ka dewa nuju sangar pun kakang teu ngarti. Tengarti adi guru tengarti. Naon sabab pangna kakang tengarti kana ieu pasualan? Sumuhun. Upami dina danget ieu jagat suralaya katut para dewa keuna ku apes. Anu nganu harti dewa teh teu boga wibawa, dewa teu boga komara, dewa teu boga pangaruh. Mangga. Jadi pamanegan kakang, asa ku pamohalan jeung mustahil lamun dewa keuna ku apes. Sabab dewa teh mulia. Dewa teh agung, dewa bisa ngamulyakeun, dewa bisa ngajembarkeun, jeung dewa bisa ngancurkeun alam dunia. Jadi kitu pamanegan kakang. Salajengna naon anu jadi marga sangar adiku? Dilantarankeun aya hiji manusa di maracapada karbini tanpa boga salaki, hiji istri babadan dua tanpa digadabah kahormatan. Coba eta. Berarti kakang mah komo kitu. Teu ngarti we dina dangeti. Ayeuna aya manusa di maracapada hiji istri karbini tanpa boga salaki. Sedengkeun ayeuna para dewa anu nanggung akibat ku ayeuna kitu para dewa anu cilaka, para dewa anu sangar. Keur naon atuh lamun kitu jadi dewa? Mangga galih ku salira. Jadi pamanegan kakang Panji. Sumuhun, sakumaha nu tos kapihaturku pun kakang tadi. Dewa teh mulia, dewa teh jembar, dewa teh agung, dewa teh bisa ngamulyakeun jeung ngajembarkeun manusa anu di maracapada. Kari-kari dewa eleh pangaruhna ku manusa, di lebah mana kamulyaan dewa lamun kitu mah carana? Mangga. Mangga galih ku salira. Jadi anu sok apes teh naon? Makhluk. Makhluk nu apes mah. Makhluk rinu apes mah. Jadi dina danget ieu pamanegan kakang. Sumuhun makhluk nu apes. Jadi dewa asa ku mustahil lamun kena ku apes. Mangga galih ku salira. Naon ari cirina makhluk? Ari cirina makhluk boga indung. Tuh. Boga bapa,
boga sanak, boga kadang, aya ka nyeri, aya ka perih, jeung sajabana, jeung sajabana. Kitu tah anu cicingan. Ari kakang boga inung. Ha. Urang kakang teh bijil tibelah batu nya barudak. Lain bijil tibelah batu pun kakang. Ari kakang boga bapa. Ish, atuh jelema teh boga bapa mah meureun jadah ngaranana adi guru. Jadi kakang boga indung boga bapa boga sanak boga kadang. Atuh kan tenan apan salira ku anjeun adi kakang. Jadi lamun ieu ciri kabeh aya di kakang meureun naon hartina? Kakang boga indung, kakang boga bapa, kakang boga sanak, bak kakang teh boga kadang, anu yakin dina waktu ieu kakang sorangan boga kanjeri boga kapuri. Atuh lamun ngingetkeun nepi ka lebah di nya mamereun pun kakang geus sarua tungaling makhluk adi guru. Kadang dewasa kabeh sing ngariatna ari sabab cilaka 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 urang teh geuning makhluk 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 makhluk. Jadi meureun aya nu ngawasa, aya nu ngajembarkeun, aya nu ngamumule, aya nu ngaraksa ngajaga jeung sajabana. Dina waktu ya para dewa ulah adigung adiguna gede hulu leuwih ti batur ari sabab da urang teh sarua tungaling makhluk jeung manusa nu aya di maracapalna. Atuh lamun kitu pun dewa ge naon ari hartina dewa? Ari hartina dewa teh salira piyama. Leres. Ari hartina dewa teh kudu bisa ngarasakeun sorangan. Kudu ngabogaan sifat adil palamarta agung bijaksana. Dewa kudu bisa ngarasakeun naon-naon anu karasa ku tunggaling makhluk nu gelar di alam dunya. Timalan. Salajengna? Demi kasalametan para juata mara sangat juata mara wulu manten bayarobaya. Kapaksa danget ieu kakang kedah lumungsur ka marcapada. Geura tangkep eta manusa nu aya di marcapada anu ngajadi gara-gara ka para dewa. Tuh. Tadi adi guru nyebutkeun jeung dewa teh kudu adil palamarta kudu agung bijaksana. Kari-kari adi guru ku anjeun ayeuna nyebatkeun yen eta manusa kudu ditangkep, di mana kaadilan lamun kitu carana? Ci. Di mana kaadilan? Jadi kakang teh tumanya pasualan kaadilan. Leres, lamun kitu dewa teh adil. Kakang teh tumanya dina widang kaadilan kasampean kakang. Di mana? Lamun ayeuna kakang tuang sangu bodas, ih atuh puguh heni mah komol membari jeung lauk paukna mah. Angin dina ieu sangu bodas teh aya bangsal, kapaksa kedah dipiceun. Naon margina? Bilih kapelag pun kakang. Jadi lamun kapelag ku bangsal, anu tangtu sakujur badan kakang cilaka adi guru. Lamun eta bangsal dipiceun, anu yakin kakang bakal salamet. Ayeuna urang upamakeun balarea mangrupa sangu bodas, eta hiji istri anu karbini anu bakal mawa cilaka ka balarea sakurang-kurangna ditarurutan engkena boga salaki atawa engkena teu boga salaki tungtungna keureuneuh tanpa bapa. Naon akibat anu bakal tumiba ka balarea hal ieu kakang Panji? Atuh lamun kitu menya adi guru teh adil, adil adil koreng kaadilan teh keur ngalametkeun balarea nu gelar di alam dunya. Hampura pun kakang lahir batin nu nyalan akhiratna di guru. Anu yakin salira teh hiji jalma nu mulia gumelar di alam dunya ratuning dewa keur balarea. Atuh hampura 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 pun kakang kade dewa kade. Sing arati-ati bari jeung iata dina ucap lampah paripolah tinak tanduk para dewa sakabeh kudu make jejehan ulah matak ngarugikeun balarea kitu para dewa. Salah jeung aku kakang kedah kumaha di wayahna kakang kedah lumungsur ka marcapada. Ke saha eta teh anu ngajantengkeun gara-gara di marcapada? Hiji istri jenengan Ratnasari. Di mana adi guru lemur matuh daya maneh banjar karang pangancikanana? Ari padumukan anu matuh di hiji pertapan Setyakarti. Amuing. Di hiji pertapan Pagedangan di desa
pagedangan. Salah jengna. Alia teh putra pandita. Aduh, aduh, aduh. Komo bari jeung anak pandita keureuneuh teu puguh bari jeung teu boga salaki. Be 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 be. Pandita saha adi guru jenenganana? Begawan Kesarwa, Kakang Panji. Janten pun Kakang kedah lumungsur kamar capada da ngeutieu. Mugia sampean angsal da melaksanakeun parentah kaula. Lara sarika. Kalayan omat. Benang hirupnya bawa hirup, benang paeh bawa paeh. Hal ieu mangrupa pancen ti kaula keur sampean kalayan. Aya kitu rejeng kieuna kaula anu tanggung jawab ti lahir dugikeun ka batina. Ridho rela kaula nandangan naon anu kasorang dilantarankeun keur nyalametkeun balarea. Ulah nepikeun ka hal ieu ditarurutan ku manusa-manusa atawa ku wanoja-wanoja anu lian. Can boga salaki geus karbini reuwih ti heula hal ieu teh bakal nurunkeun martabat jeung harkat kaum wanita Kakang Pani. Laras, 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 laras. Atuh upami kitu pun Kakang pamit ka Nur Adi. Jungger lumaku bragram yang Kakang Panji. Malah ieu kersana Panji narada kebayan dewa. Maksud lumungsur kamara capada nyaosan parentah Sri Nata Praja Suralaya yang ngutip pati jagat Nata Pramesti pamit kondur pun Kakang Adi Guru. Andung pangdung ati kakang tiang sarang bangga Adi Guru di kantor nengah kubur Kakang. Ini pamit kunur ya, ucapkan dengan sedaya. Thank you.
Panji Narada. Kairing para juata mara sangat juata mara ulu manten bayar obaya. Engtenen dihandelen sim cak tuna dihanjuang siang. Tenen gesan samperen tuna gesan alay. Sumanga gelus kerius ngoyosakan awan terning salabeting kedaton. Sinten hengkang lengah kajabi Sri Nalendra Praja negara kerancang tencana. Aju juluk Prabu Anom Endrawarna Sinema wonten Patih Endrasati. Sapraptanipun Sri Nalendra lumampah dateng harsa hingga Prabu. Paman Patih. Leningi. Leningi paman. Sumangga. Dasi balas hidang. Samrasa ya prangayuda wedana tininalan nurwena samrasa ya prangayuda Ingih Prabu Anom Indrawarna lengahing sitingil binaturata dedampar dentapi nalipit ingkan cahanari nengga ing nawareta lemek babut perang wedani ginana winda ing jeban kastori lansi nebaran sarisar. Paman Patih. Leningi. Syukur bagja kamayangan sampean. Datang harsa hing pangkonan kaula anu ngandung harti nyaosan kan anu nepi karepku kaula paman. Ngir. Agung cukup lumur timpati payun anu kasuhun. Jembar hampura anu tedaku pun paman dina danget yeti salira paduka. Oge naon anu jantan marga rauh lantaran salira dina danget yang ngangkir. Kakersa rama paman sinuhun. Oh kir paman Pati. Anu ngajadi lantaran kula ngangkir kasampean paman. Aya hiji hal anu perlu kukula teh disawalahkeun pasoalan pribadi kaula sorangan lain pasoalan nagara. Lu. Ada perkawis naon? Sanyatana hiji hal paman Patih nu teu kaharti ku pikir. Lah naon deui naon ieu? Anu penting tadi kula ngimpi paman Patih. Allah, nyimpen naopo salira paduka agung? Ari nu kaimpikeun ku kaula paman Patih. Hiji istri anu geulis kawanti-wanti endah maliwarna. Alah. Ulah sok ngemutan teu ngimpenan, ngir. Ulah. Naon margina? Ah, matak nyilakakeun ceuk pun mang mah. Sababaraha kali paman ngimpi nganti gejebur. Nah, abet sampean ngomong teh. Ya impian kaula paman Patih, impian anu kasebut aneh. Naon sababna? Kaula ngimpi pami jeung istri geulis bari jeung nyaritakeun ngaran, padumukan, jeung bapana sorangan paman Patih. Aduh. Aneh-aneh agung aneh-aneh lur salajeng nengir. Ari anu kaimpikeun ku kaula teh ngaranna Dewi Ratnasari paman Patih. Dewi Ratnasari ti mana saurna? Di pertapan Pagedangan lamun teu salah dina impian kitu nyaritana. Aduh. Hebat imahna. Putra saha saurna ngertah dina impian teh sakantenan emang moyong terang.
Ari Ramana anu ngayuga Paman Pati? Di mana? Pandita Kaisarwa Paman. Waduh, waduh. Tak banyak itu Paman Pati. Kaulan. Kulantaran itu impian anu kacida aneh. Kaulah teh yang mermanakeun anu sabenerna Paman Pati. Eh, lah nanaku. Naon anu janten marga lantaran anu mawi salira paduka hoyong mermanakeun impena. Paman Pati kaulah teh ieu. Sanggeusna kaulah ngimpi. Peting tengenah cicing tiberang seteweleh kagenam asa katingali bae Paman. Lamun tiaknya bari jeng ayah rupa jengaran anu model kitu nu yakin ku kaulah teh bakal dijadikan prameswari Paman Pati. Gila nanaku ngapunten. Pun Paman dina denget tiba-tiba ngiring jabung tu malapung celeng kabulutin. Naon margina mang oge ngiring raos tanggal waler kana kasalametan salira paduka. Ieu mah pengalaman emang, pengalaman. Nah kumaha Paman Pati? Ari menggah jalmi gelar di alam dunya, mika hoyong enggal-enggal ngagaduhan istri, cinek na laki rabi? Ieu bangga. Bangga. Henteu dapon bogo. Henteu dapon tepang teras hayam. Dari ke rumah tangga emangnya. Hari dina rumah tangga mah ieu kedah ditingali istri teh turunan saha? Kumaha pendidikanna? Kumaha bergaulna? Jadi rupa-rupa lihat ya, Bung Aris sabar. Mengapa menakun mang? Istri teh aya 5 rupi lamun teu salah. Nya ganja. Kahiji anu kasebat istri Kunti. Istri Kunti kumaha Paman Pati? Sumuhun anu tarapna tarap Kunti. Kadua istri Japati. Katilu istri Padati. Kaopatna istri Padaringan. Kalima istri Sajati. Tarap wanita teh. Ish, kentena. Sami pameget geser weh tarapna. Ari anu disebut istri Kunti anu kumaha Paman? Tah, ieu Agung istri Kunti gelis. Mencrang herang lamun teh mah katojoneon rupana teh nyoy-nyoyan Agung. Naha geuning bedana kumaha? Ari istri Kunti mah lamun tiberang haringku tardaek kaluar, taradaek nyangu. Dur we bedug magrib, init kacai, len rek kudu tulu sembahyang lain. Nah kumaha Paman? Istri Kunti mah sanggeusna bebersih teh leos ka kamar. Ledok disipat. Ledok dipupur. Ledok dilepen setip. Rap make baju. Beres dandan, leos ka jalan nyarane we dina tangkal kayu. Hari gawena bari jeung ngelenyun udud. Nah atuh aya we lalaki nu liwat engkang bade angkat ka mana? Keur lalaki anu berehan mah joleat teh di bawah. Ieu nu kaasup istri Kunti Agung. Jadi istri anu model kitu bisa dipake pamajikan? Ish, ari tiasa mah tiasa, ngan kedah diwara heula bangga, ngawarahna bangga. Sabab ieu istri teh parantos kakorobokan ku anu sanes dina sagala rupi kasucian dirina. Ari anu disebut istri Japati, kumaha istri Japati? Tah. Ieu pertengkang. Ieu bisa nyarita oge geulis. Teu aya istri goreng sadayana geulis. Jadi bedana? Ari bedana istri Kunti mah sareng istri Padati, Japati, ari Japati teh pan manuk. Apa dari sifat manuk Japati lamun kurang dicetrekan? Cetrek, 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 geleber nyalampurkeun. Wur we para kecok-kecok-kecok maracokan. Kuruwok, kuruwok, kuruwok beger bisa rada. Nanging di mana parab parantos teu aya parab parantos saeuf geleber hireup hiber teu ngucapkeun nuhun-nuhun acan teh sato atuh. Oh kitu. Jadi istri Padati Japati teh kumaha atuh? Ari istri Japati ge kitu Agung. Aya we lalaki nu loba duit landa lende abang saya. Saeuf artosna abang payah barabe barabe barabe.
Anu kitu mah sifatna duniawi agung. Henteu tiasa dianggap pamajikan. Naon sababna keur gede pangala salaki dipunjung dipuja di dama-dama. Teu aya pangala nu jadi salaki, ruksak nu aya ruksak. Ari istri Padati. Ieu sagolong agung. Ari Padati teh roda, roda mah panterang ngengkeun di muatan. Aya peuyeum ditari. Aya gabah ditari. Aya tarasi ditari. Sagala rupi anu sifat muatan ditarik. Ieu. Jadi tarang ngengkeun deui. Jadi kanggo istri Padati ge kitu. Rek kolot, rek peot, rek beungha, rek malarat anu penting boga duit anu yakin bakal diladenan. Atuh lamun kitu mah kaasup duniawi saperti istri Japati tadi paman Pati. Sandika agung. Ari istri Padaringan tah. Ieu kenging dianggo pamajikan naon sababna? Ari istri Padaringan teh. Imalan. Ari istri Padaringan. Ieu bisa di pihapean. Bisa nyeng celengan. Lamun tea kusalaki dibere balanja 100 perak lobana. Tuh, 50 dijeng-jerengankeun. 50 pan dituna nya ganja. Tuh. Jadi lamun sapoe 50 perak 10 poe sabaraha kira-kira? 10 poe kali 50 meureun geus 500. 100 poe 5.000, 1.000 poe 50.000. Hayang gagante ringitan mah teu kudu ngagangsing ka salaki. Hasil nyengcelengan istri anu model kitu, istri anu mikanyah ka salaki, istri anu teu weleh mikirkeun ka salaki, anu yakin bakal bisa meuli naon dipikarep ku dirina. Ye. Ari anu kasebut istri sajati agung. Kumaha teh istri sajati? Aduh. Ari istri sajati teh, alah, jiga nama 1.000 hiji. Tapi yakin, yakin, yakin. Di darah dia anu seueur mah. Istri sajati. Naon sababna ari istri sajati mah istumi Gusti kasalaki. Lahir batin dunya jeung akhirat asalaki teh dipunjung dipuja di dama-dama. Ari istri anu sajati bisa migusti kasalaki. Di mana salaki balik di mana-mana, talah nanyakeun babawaan. Tara, tara. Istri sajati mah di mana balik di mana-mana, dipapageun salaki teku imut anu ngagelenyuk kubu diparangi anu manis. Terabahal, tara. Terakurawan-kurawan gedad-gedud, tara. Tara make haseum-haseuman, tara, tara, tara. Istuning loba gulaan istri anu sajati mah. Salaki katempo ti kajauhan kene geus buru-buru gura-giru init kalawang panto malah kalawang pager dipapageun salaki. Datang salaki digendeng dibawa ka jero di lapan kesangna. Ieu dibukaan bajuna. Dibuka celanana. Salin, salin, salin. Istu ngamumule anu jadi salaki teh kanggo istri anu sajati. Henteu ingkar tina tata titi jeung tetekon laki rabi anu sampurna. Jadi lamun kitu kula geus bisa ngabayangkeun pasualan rumah tangga anu endah paman Pati. Leres andikan salajengna. Nanging ieu mah keureu geusan ngaleupaskeun kapanasaran kaula. Leres andikan. Kapaksa kaula tarik indit kiwari lumampah nyata kula ayeuna. Nu dipimaksud ku salira paduka. Miharsa kaula teh nu geulis nu kaimpi. Nu lenjang nu kagenamkeun nu ayeuna teu oleh jadi bahan pikiran kaula jeung teu oleh ngancik dina ati sanubari kaula kalayan teu oleh ngait dina ati sumarabah dina bayah kumpul dina jajantung ajengjeng dina angen-angen be paman Pati. Leresan diga agung salajengna. Hayu urang sungsi sing nepi ka pangih urang teangan sing nepi ka beunang di mana ayeuna nu geulis nu pernah kaimpi. Nya ari kitu onaman geusan ngaleupaskeun kapanasaran. Ari mang memorek ngahalang-halang. Hayu urang lumaku, mangga urang miang. Piharsa di mana ayana. Syukur bagja kamayangan paman Pati. Leresan diga. Mangga kebat lumampahna Prabu Anom Endrawarna ngantun nagara kerancang kancana.
Kairing kupatih Endra Sakti miharsa impen anak noparatus ka impenkan Kusri Nalendra Praja Negara Rancang Tenjana. Aduh, paman pati ayo orang lembaku paman. Lalu ningin semua. Raja Negara Kerancang Tencana Prabu Anom Indrawarna. Kegurang atunin bihan dalam siang gesan sampurin cantuna bihan juang siang gesan alal. Samana gentos cerius ngerusakan kawantan yang salah beting padepokan, yang salah beting pertapan pagedangan. Sang wikuli nuhung nuju ngungun, pandita lo bapak ngabisa nuju sesahnya mana. Sang resi nuju asiknya ati. Mangga sanga pandita begawan Kaisarwa lumampah di padepokan lengah ing pringulu sineba wonten engkang putra Sang Sudewi Ratnasari anu toleh nangis ngabang. Baruda para catri nah asakuna mantoy dodo janu tung pangka diri baruda kerenaraon hari mararane ngapal kena oh sing mararisa ngapal kenteh sing bala lenarnya dina naon we urang teh ngoning nyara kipayah mangrupa para duker manusa mangsa hirup di alam dunya mangsa na hirup dan diwajibkan kudu usaha kerepi bakalan hirup di dunya ya baruda. Ari usaha tia asal anu dipirido kunu kawasa hukumna halal. Sana jantina seni, komo lamun senina, seni mengutami bisa ngageuing ayana Gusti ka manusa anu hirup di bumi. Seni anu sarupa kitu anu gede mangpaatna. Ya. Untung ngajarikeun haramna seni, nya barudak lamun nuntun kana jalan kahadean deui. Saperti ayeuna. Ya. Lamun heug aya hiji jalma ngadenge sora juru kawih. Ari ieu sora juru kawih teh nuna halimpu. Ceuk nu ngadenge teh Gusti nu agung kumaha kita sora jelema. Pantes ngelingkeun manusa ayana pangeran nya baruda. Tapi amat teh bingung anakina. Asa ku naman-naman teh dodoja abong kena keur manusa dodoja. Sugan maraneh nyaho. Ari anak ama sok jeung saha ulina. Saha nanti. Ya eta anak ama teh kuruna can boga salaki era ama teh. Sedangkan amatnya tukang ngawirin pangarti, tukang ngajar pangabisa, tukang ngawuruk ilmu, bisa merepi tuduh kabatur. Nah, narajangkan anak sorangan kerenu tanpa muka salaki. Aduh, Gusti, era natak. Cing, Ratnasari, kadieu juga nih. Sumangga kaulanun ramadewaji, sumangga. Sumangga.
panjenengan kaulanun Ratnasari. Baik, radio. Pamungkas amat terik tumanya kanu jadi anak. Sumangat kaulanun sumangat. Nyah hidup teka amat. Saya dunya kinasihan kanyah putra Tewalati ama pribadi saminya nasareng ka diri putra sorangan. Lamunnya hidup teh nyah ka polot anu disarwakeun jeung diri pribadi malah moal boal leuwih ama rek minta terus terang di anak. Ama rek minta terus terang di hidup. Sanyana hidup pangna karabini awak babadan dua beuteung melendung kitu. Jeung saha nya sepulin lalaki saha teu geus kumawani ngagadabah diri kita. Mana patarosan tumatak nyeletit kana ati sumarabah kana baya. Duh, Gusti nu agung teu kumawantun teuing abdi terama dewaji teu kumawantun. Mual ayah hasep Ratnasari lamun awas sene. Mual maneh karbini lamun maneh terigada baku hiji lalaki. Aduh, ampun kau lah. Amambung dibohongan. Amambung dipuaikan kulaku lampah mane. Era deuleu ama era. Dikamanakeun beungeut ama maneh nyaho yen ama teh tukang ngawirid pangarti. Maneh nyaho ama teh tukang ngajar pangabisa. Maneh nyaho ama teh tukang ngawruk ilmu. Tapi lamun kieu carana ama teh diragragkeun harkat ama teh diragragkeun. Sakali deui ama rek tumanya jeung saha maneh teh jeung saha. Gusti nak, teu kumawantun teuing rama dewaji putra tewantun sumpah, wantun sumpah. Upami putra lampah nirca tina hukum agama, nirca tina hukum kahirupan. Muga putra ajal samemeh mangsa teu ditarima kunu kawasa. Tapi sawangsuna upami putra ayeuna aya dina kajujuran muga Gusti nang tayungan. Ama lain nyupata ka anak. Ama lain nyupata jeung teu nyaah ka hideup. Ucap hideup disaksian ku ama. Kalayan muga nu maha kawasa nyakseni kana jahal. Lamun hideup jujur sing lurus rahayu. Hidup ingkar muga sing ajal perlaya ulah rek aya lebu-lebu na hati. Atuh rebunung. Ke radio teh mah nya geus dalah di kumaha atuh meureun manah kieu geus nasib ama sorangan. Pek ke radio anan ting radio cuk. Thank you.
belajar ya kan pan kita ngabrahmana rupa darama ya indra ken ya resik nu sugih ku pangarti pandita anu loba pangabisa lenggah inga pring mulung lenggah inga padepokan sineba wonten hingga ngaputra sangasu Dewi Ratnasari anu nuju nangis ngabangik marga nu jadi lantaran nyeri perih kerka pangih lara wirang kerka sorang kasorang aku ragana sorang anak karab ini tanpa boga salaki gumelar di alam dunia Denis anak king anak ama Ratnasari kaulanun Rama Dewaji sumanga atuh kedah kumaha nya cara putra ayeuna upami bae dina dangga tie putra teh mawa mamala jadi panyakit keur kana janten sepuh sifatna ama pribadi mending oge putra mah mati di alam dunia teh mati keur naon putra teh hirup keur naon putra teh hirup. Sakali deui ama terek nanya, masih kene aya kapanasaran ama bagi. Terang-terangan we kanu jadi kolot, tong kudu era. Da teu kitu na sadajan bari jeung disumput-sumputkeun ge da munguh kacir atuh. Teu bisa disumput salindung. Da buktina teung pan belenu di jero aya budakan salaki teu boga. Cih. Saha nu terek era, saha kolotna nu terek nanang kasungkan hirup. Dingat-ingat tie putra teh mending mati kaulanun Rama Dewaji mending mati. Batan putra nanang tungara model kieu nyatana putra teh mending mati, mending mati. Cing, terus terang, ke amat terus terang. Wantun sumpah putra temening ajal perlaya dina dangat ieu teh batana putra dina waktos ayeuna laku lampah nu ingkaratina bebeneran. Anak, anak, lain mata mawa sugema kakolo. Mawa cilaka, mawa tungara, mawa sangasara. Gusti nu agung naha betul kaki. Dugi kaki yuk, yuta si babi. Lir, henda. Barang nuju sawag hema wacana ing salebeting padepokan. Silokan nginang durung abang ang ludah durung tobibas haprat tanipun. Kasurak dene wong pamager sari lumungsurna para juata mara sangat juata mara ulu manten bayarubaya. Nyatana kebayan dewa panji narada kairing para juata mara sangat juata mara ulu manten bayarubaya. Sapraptane pun lumungsur datang harsa hing pangor sangweku hing padepokan pada sangweku
sana sadaya para juata marasa ngajuata marolo manten bayar bayar datang harsa hing pangunan sang wiku mangga denira harsa pangandika kebayan dewa Allah taala kula rewas maneh wiku eyang aturan wilujeng sumping kaulanu bagja barina sugemat mulia keur diri kaula kasumpingan ku para juata sadayana nuhun. Salajengna anu mawi dina danget ieu eyang rurumpaheun keur sasumping, aya pikeur saeunaon kaula nu? Kieu sanjana pangna kaula datang lumampah datang harsa hinga pangkonan sampean sang wiku. Kula teh kautus ku yang utipati jagat nata peramesti di lumbung sur kamara capada nepungan sampeana sakabeh. Ayeuna cunuk kuku nitih wanci tumiba kana uga kula pamprok jonghok patepang rarai jeung sampean wiku ulah kaget sanyana aya hiji hal anu perlu ku kaula teh disawalakeun jeung dipermanakeun ka sampean nu aya di marat capada. Anu dipimaksad kaula nu anu mawi salira lumungsur tersajeng eyang kamara capada ari wiku linuhung resi nu sugih ku pangarti panita nu loba pangabisa anu katelah begawan kaisarwa saha abdi gusti kaula nun eyang jadi maneh leres sandika kaula nu syukur Dewa. Lalu ngehengi. Napi. Ari anak maneh saha ngaranna? Pun anak teh Dewi Ratnasari. Dewi Ratnasari. Jadi anak maneh Dewi Ratnasari? Leres timbalan eyang. Ayeuna kieu sami. Dibikin anak maneh dibawa ke jagat Suralaya terdibikin ku maneh dibawa ku kaula para lu nu anggung naon anu jantan marga rawuh lantaran anu mawi pun anak diangkir ke jagat Suralaya sangar anak maneh mawa sangar ke kahyangan mawa sangar ke kadewan cilaka para dewa lantaran anak maneh bahaya jagat Suralaya lantaran anak maneh lamun kitu maneh ilmu ajung bisa mapatahan kabatur tapi anak maneh sorangan ingkar tina bebeneran mangkung eya apunten anu kasuhun kaulanu dasaha pimanusa leunana anu hoyong nanangan kieu nanging nya dalah dikumaha marawi dan pan sadaya rupi na oge dewa anu kagungan sagala rupi yang agung anu merendahkeunana anu lantaran hirup manusa di alam dunya adahirna kaayaan sadaya anu adi marah capada nyangakeun sadaya daya ka kersa jeung eyang anu ngawasa jagat Suralaya anu ngawasa marah capada eyang nanging panuhun upami pun anak dina danget ieu diangkir ka Suralaya anu maksad bari disiksa di kaya-kaya hawatos teuing ka punana sabios abdi we atu kaulanun anu ngagentosanana sabios abdi we kaulanun anu janten naon-naonna kitu barudak bet ngomong teh hari ini baru jeung kasedih nasib teh bet kabina-bina teh geus tongkol di belakang ceuri pokona anak maneh ayeuna dibawa dibikeun syukur teu dibikeun ku maneh pasti kana dibawana ku para dewa kanggo abdi moal tiasa ngahulag sareng kanggo abdi moal tiasa miwarang nanging gumantung ka punana geulis Ratnasari anun rama dewaji coba ka dieu bageur heula anan ka dieu bageur ka dieu sumangga kaula nun sumangga rama kamara kawisanmu marak-marak yawi iswan rawuh markane ngapangakonan iya ngapa ngakonan iya engkang ngaraman
tersanaun kaulanun Rama Dewaji. Gelis anaking jimat amat. Kaulanun Rama kaulanun. Dedeh teuing, anaking moal bua ayeuna papisah hidup jeung amat cu. Naon margina nu amat nu mawi amat ragrag cisoca? Naon anu jantan marga lantara? Tingali ku hidup para dewa lumungsur kamar capada nu dipamering ngangkir hidup di ala kajagat Suralaya bagerek diasupkeun ka godogan kawah candra di muka. Nuhun Gusti Agung. Rika ngoputra panjenengan madina dengat ieu bungah nu aya batan kunu nanang wiwirang gumelar di alam dunya mending mati nyata kiwari nyawa di alaku para dewa nuhun nuhun. Nanging sanaos barina kitu kanggo putra panjenengan percaya ayana nu maha kawasa. Putra panjenengan percanten kana pasti ti Gusti nu tumiba ka makhlukna nu gelara di alam dunya. Da sabab aya paribasa jodoh pati bagja cilaka teh lain urusan manusia angin kersana nu maha kawasa manusia madarma ngalakonan hirup di alam dunya. Cenah atuh ayeuna putra panjenengan rek dicanak ka jagat Suralaya rek dilebetkeun kana godogan kawah candra di muka. Henteu risi, henteu gimir, henteu rempan saeutik-eutik acan malah bungah anu aya. Tawis putra teh moal nanangan katungaraan hirup bangsana gelar di alam dunya ari yakin mah putra teh bakal perlayat teh balik ka alam asa. Nanging sanaos barina kitu putra panjenengan mah percanten Rama Dewaji. Kumaha cu? Da pangeran mah henteu sare salawasna maha uninga kana kaayaan makhlukna nu gelar di alam dunya. Sanajan baralaya balarea nuduh ka putra kalebet amakku anjeun mitah ka putra panjenengan ku karbinina putra kieu teh dilantarankeun ku kahormatan putra digadabah ku hiji lalaki. Nanging putra sakumanu parantos kapihatur parantos sumpah tadi kapayuneun ama putra teh teu laku lampah nu nirecat tina kautamaan. Cenah ayeuna putra trek di ala nyawa ku para dewa. Dipetik ka pati ku Yang Widi rido rela barina pasrah moal molotot putra tehnya mati peureum nyatana tanda kula teh rido nu aya. Mangga Eyang mangga. Anaking anak-anak. Mung ari ama mah nyitah moal malah nyaram anu aya. Sapun nyare pegat cimpai paturaya ragawayahna. Ari ku ama teh teu dipasrahkeun ka hayang para dewa. Anu ngabogaan kawasa da mungguh manusia nu aya di maracapada mah teu bisa kumaha unam ka kawasaan dunya teh aya nya dampalengan para dewa kiwari mah cu. Nanging sanaos barina kitu putra mah percaya ayana Yang Agung. Nuhun bag sing percaya ayana pangeran yakin keur manusia bakal salamat hirup di alam dunya. Kaulanun Eyang sumangga. Ya putra panjenengan nyangakeun semapang abaktos Eyang. Hadir. Maneh anu ngaran Ratnasari? Dawuh timalan jeung Eyang teu lepat. Syukur bagja kamayana. Daek maneh milu, teu daek maneh milu. Moal bade baha kana tinimalan kersa jeung Eyang dina danget ieu. Dina danget ieu kanggo kaulan tong boro sipating laras adalah dugi kapati sumejang ngiringan kaulanun mangga mangga. Apunten nu kasuhun sama Dewaji. Sapun nyare pegat simpah paturaya ragawayah. Antawis putra sareng Rama nu bade dikantun ku putra ayeuna. Anaking anak ama deudeuh bageur. Hampura lahir batin ama dunya jeung akhirat. Didoakeun ku ama. Buah terak supata kula teh tadi. Hayo dewa dewa dewa. Leuning geuh. Bawa Ratnasari siksa heula ku sampean sih. Sangsun kene Ratnasari. Kencana ka para jata marah sangat jata marah pemerintah. Aya rupanya. Kencana ka jaga Suralaya. Aman yang dipercaya pada desa yang sakti kaya saya. Kalajan. Mati sampean.
Jengeyan. Upami leres pada di alamah nyawa teh ulah disiksa model kieu. Ieu nu ngajadi gara-gara. Ieu nu ngajadi gara-gara. Oh, ampun Eyang. Ayo, siksa pada kalung boyo. Namun kieu mah carana teu ngeuteuing. Mending kaula teh dipayahan bae sakalibatan ku disiksa nu karasa kuraga kaula. Duh, jabang bayi nu keur dikandung ku ibu. Ulah ngajadikeun panyiksa tu hidup teh ka ibu anakin lamun bener rek ngangkat derajat ibu sorangan lamun bener anjeun terek milu ngancik di naraga kaula. Duh, ulah dibere karasa nyeri ya diri kaula. Mangga Eyang geracana kwe kula teh kajaga suralaya siksa ayeuna. Tong kudu make loba catu. Aru yakin sampean di ala nyawa. Ayo, alat siksa ayo. Siksa dikaya-kaya ku para juata mara sangat juata mara ulu manten bayar baya. Kalayan barang badai ditelasan ku para dewa badai disuduk ku pusaka saha anu lumampah kajabi nyatana Prabu Anom Indrawarna lumampah bumela nyatana kasangsu Dewi Ratasari. Aduh, sabar kati mangke kati ayo anu jadi siksa. Atuh awewe disiksa di kaya-kaya anu model kieu. Anu tangtu we. Beuh para dewa deui. Satria, kaula. Urang ngajar ulah diturut campur kana pasualan para juata bara sanga juata marul manten bae robaya. Oh, sawajibna demi kasalamatan manusia nu aya di marcapada. Anu katinggalina ku kaula, hiji wanoja anu teu boga tanaga wajib dibela na ku lalaki nu gelar di alam dunya anu ngabogaan tanaga tur tohaga. Atau ayeuna seperti awewe anu model kieu disiksa dikaya-kaya dialung-alungkeun ditenggelan atuh cingsing boga perasaan mun sok komo deui dewa. Mun sok komo deui dewa anu wajib nang tayungan dewa teh salira piamba ngandung harti kudu ngarasakeun ka nyeri ka peuri anu lian rasakeun ku deweke pribadi. Ulah dewa nyiksa dewa nganiaya di mana rasa dedeh ulas asih dewa anu ngabogaan sifat nyaah katunggaling makhluk gelar di alam dunya. Oh, lamun kitu carana iwalti diri kaula anu bakal bumela. Paman Pati? Leunun inggih, Nem. Tong alang kumaha palang paman? Belaan paman ieu sangsu dewi paman karunya. Mangga, mangga dunya mek-mekan hiji-hiji, Nom. Ayo, dewa. Saha nu rek kumawan? Ieu kaula Prabu Anom Indrawarna. Paman Pati. Leundeun inggih. Mangga nuju majeng. Ayo, dewa. Ayo, perang popoh, perang campuh di medan laga. Urang aja mati sa. Mati Andika, ayo kapan? Ayo ka Paman Pati. Ayo, sabar. Cilaka, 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 cilaka. Cara dewa sakabeh nu mangapulia sakabeh pangih lara jeung cilaka bahaya, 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 bahaya. Munur dewa munur, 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 munur. Lain, lain lawan-lawan sampean bahaya lamun teu carana. Saya unjukkeun bae ka Yang Ngutipati Jagat Tataya Pramesti. Sabratani pun nengi para juata marasa juata marawal mantel bayro bayar. Hanya ke jagat Suralaya meja unjuk kuningan kaya ngutipati jagat tata prame. Paman Pati kurang aja sugan kulah telain dewa nunyik seituan oja. Nom, Anom ayana om
inna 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 nam tingali gera ampun dengan disiksa denom. Un eta bitisna amon white inganom. Un ti. Eh eta mang manikuat ampun tingnom itu gera tingali nom. Ceurik wae nom, ceurik kerunya nom. Waduh eta punduk anom ampun ti. Naon ari sampean paman pati? Alah, naon naon wae anom leh. Eh, hanya kawe manggis koplok, geus koplok. Cacakeun lamun mang horeg keneh manggih nu ngadelempung model kitu di duriat ayam keun ku mang manung. Aduh, ampun ting. Hayu anom ah urang permana genom ah. Ka mana? Lah eta anom sebab abi pan anom teh bebela itu pan tadi. Mana ayeuna pan kitu katinggalian aya tek nang anom urang sampeurkeun kumaha engke we urusanana mah. Eh, sing sopan paman. Hayu urang permanakeun jeung kaula. Gelis, ieu pun kakang. Yang ilu jeung nyakseni ucu di channel Nanang Angga Raksa. Pamugi we bahan tatampi nyajengnya.
nurwena can rasa ya prangayuda wetana dininala nurwena can rasa prangayuda kurang wae non sing sopan paman pati lah ampun eta bitis non om wae ing meni kuat ing dalempong gitu alah kayaknya ini denayu agung cukup kasuhun cemar hampura anu diteda mugi sampean teh janten bendu pangalihan ating manah denayu. Alah ditoreh we non ditoreh nah beting lah. Nah, anom deh. Ampun, cing eta punukna nom. Dah, ampun nom mah dadahan lah. Saha? Ieu kaula. Mugia sampean ngahapunten ku kasongongan jeung keblengongan kaula. Jiga-jiga nu ngabelaan kula tadi waktu kula disiksa ku para dewa. Nya bener. Teu salah naon nu dilisankeun ku sampean. Hatur ebun nuhun laksa ketika bingahan Gusti. Yen salira teh parantos bumela ka diri kaula. Berat nyuhun berat nanggung berat narima kenana kula teh ku kasayan sampean ku jasa sampean. Oge kaula teh gede karumasaan hirup di alam dunya lieuk eueuh ragap taya kunaon atuh kula teh mulang ngatarima kasalira panjenengan. Denayu. Teu kudu make dilisankeun eta kecap. Kaula teu butuh ku pamulang tarima. Naon anu geus ku kaula dilampahkeun? Hal ieu mangrupa bakti diri kaula ka sasama manusia anu hirup di alam dunya. Ku kituna kaula teh rek unjuk tumaros ka sampean. Saha nya kakasih? Ti mana nya padungukan? Oge naon anu jadi marga jeung lantaran pangasalira disiksa di kaya-kaya? Atur ebun seketika bingahan. Upami sampean tumanya kakasih kadiri kaula. Manawi dipercanten kakasih kaula teh Ratnasari. Ratnasari. Paman. Paman ngaran. Jangan lukai bikin ku kaula peting tadi. Saha sauranom. Eh lalaunan atuh. Nyarita teh diajak karewos bet make gogorowokan gitu. Alah, anu nukos nu terang pan mang masungut na cawal nom. Alah, ampun nom, ampun eta pamanten mama. Aduh, imanyaan gelis bawati ajali enah bawati kudrat tuh. Eta taar na teja menterangan manikuat herang mun katojo neon tema nyoy nyoya nom. Alis nangat jeler pae gitu nom. Eta panon mani curleg cacakan berjeng rada carindul masa etik. Balas ku cerik jiga nama nom. Sarang eta deh nom. Aduh ampun eta pangarung nom bangir nom. Lamai na jeruk sapa si angket na nog sapotong nom. Tak naraju mas panangan gonewa. Alah itu ayah kaciwa na we nom. Omo eta mang nempo bitis mani. Aduh ampun ting nom. Nga jantung sajak si berjeng limit ayah cedaan ting. Beda jeung bitis mina di imah. Aduh, bitis mina mah di imahnya bebeng. Mengah padumukan kaula anu matu di desa Pagedangan Gusti. Sami nom. Kumaha ieu teh ngomong teh diajak karewos. Ampun asupun. Dupi tuang Rama. Ari Rama nu ngayuga gumelara di alam dunya. Hiji pandita anu katelah uiku. Uiku anu linuhung resi nu sugih ku pangarti.
nyatana begawan Kaisarwa, begawan Kisarwa. Syukur bagja kamayana. Sanyatana ki. Kaula ngarasa bagja bari sugema ari sabab. Impian kaula anu penting tadi teh geuning aya buktina, Paman Pati. Nyata ye hiji wanoja anu kaimpikeun ku kaula, kieu geulis. Ulah ngarasa kaget sampean. Sanyatana kaula lumampah di nagara teh keur nyungsi nya impian, keur neangan nu kagenangkeun ku kaula, nyata sampean pribadi. Atu ayeuna pamprok jonghok suka bungah diri kaula nu taehingan. Ku ayeuna kitu, kaula ngarasa sugema. Ngarasa bagja, nuhun kayang agung. Anom. Iya, Anom. Ayeuna naon Paman Pati betul atuh kieu? Tingali heula Anom, tingali Anom ku salira Anom. Naon ieu teh naon, ieu teh naon? Tingali patuanganan Anom. Patuanganan kumaha? Tingali patuanganan Anom itu. Ayeuna mulih Anom ah. Kunaon ari sampean? Atuh tingali heula patuanganan gendut itu Anom gendut. Alah keureuneuh Anom moal salah boga salaki Anom. Alah hayu urang mulih Anom ah. Moal salah boga salaki pibahaya Anom. Geningnya Paman Pati. Kaula teh henteu ningali ari kaayaan patuanganana. Gusti nu agung kiamat rasa kula ayeuna. Tapi panasaran Paman Pati diri kaula rek ditalek rek ditanya ku kaula. Alah. Ditalek naon Anom lah. Atuh seurang muli boga salaki Anom. Tapi Paman panasaran kaula rek ditanya rek ditalek. Den ayu. Aya naon kaula nun Gusti? Kay kula tarik tumanya ari salira teh naha parantos kagungan. Kagungan naon kaula nun gaduh naon? Kagungan salaki manawi. Leuh bujeng-bujeng ku salaki. Kaula teh can boga papacangan, papacangan aca. Can gaduh papacangan. Leres pangandika kaula nun. Nanging nahabat geuning eta eta patuangan geuning etana kitu geuning. Kunaon salira jadi nangis? Kunaon jadi nangis den ayu? Kunaon dasang su Dewi Ratnasari? Iya, sanyana nu jadi gara-gara jeung nu jadi lantaran nasib kaula disiksa dikaya-kaya ku para dewa. Lantaran kaula teh karbini, nyata kaula teh karbini. Tapi kaula teh nyata can boga salaki boro-boro ku salaki papacanan geus teu boga panerima panangan dina mesar ngasampean nyata ayeuna. Jadi sampean karbini teh tacan boga salaki. Leres andika ieu we nu ngajadi gara-gara ka diri kaula. Karuna. Sugan lampah anu nirja. Para lunteh teuing, para lunteh teuing. Cucu batin nu kawasa. Mun rasa darah nyawa dibere. Perisu. Hari nampak jari teh soka beta nam nam meningkani nampak gelut nam permias lah nam permias nam permias gelis
Ratnasari. Lamun bener anjeun jujur, jeung lamun bener sampang teh kacang boga salaki. Hanas bari soal karbini kiwari. Kaula Prabu Anom Indrawarna ti negara Kerancang Kencana. Nurek bela pati ka sampean. Nurek bela kana kawiwirang Andika. Keun dikawin ku kaula. Moal rek nyakap kadieu bageun. Kadieu cuk kadieu. Hatur nuhun saketika bingahan Gusti. Kersa ngajahit ka abdi Gusti. Aduh, nuhun yang agung. Ari ras ketakdir, ari diri papasti, Gusti yang widi. Tak bisa dirobah demi, dirobah. Kaula anu bakal ngabelaan. Jang larkeun hate sampean. Dijadikeun ku kaula prameswari di negara Kerancang Kencan. Syukur bagja kamayan. Eta anom jadi nom. Jadi nom. Oh, aman pati. Muarek alangnya kumapalang kaula Bumela. Dateu kitu geus kaimpikeun ku kaula. Kaula ngarasa bagja barina sugema. Hanas ayeuna karbini tanggung jawab kaula lahir batin punya jeung ayahna. Ayah. Nah, mamah moal salah ketempuhan yang paraji, no moal salah. Ih, atuh non da loba keneh anu lengoh anu weuteuk. Ulah kana geus belenu kitu. Alah. Ya, tapi teu naon-naonkeun. Tapi ulah kitu ting nom aduh ampun meni perang kurang kul kitu nom aya kieu ieu ya, ting mah kabita nom anarimo kaya barang Sri Nalendra Praja Negara Kerancang Kencana Prabu Anom Indrawarna barang nuju ngarungrum sangsu Dewi Ratnasari saha anu alumampah aningali bari amarah kajabinya tanah hengis sangwi kulinuhung begawan angkas onong di pertapan asesilih begawan kaisarwa barang haningali hengkang putra dirungrum barang haningali hengkang putra nuju paamprok jongho amarah kagilagi lajeng abujeng nyatanah hengpang orang hengkang putra lan hengpang konan Sri Nalendra Praja Negara sapratane pun hengih lumaku sangwe ku bakurang. Kurang ajar, maneh ngaku-ngaku lampah. Tapi ayeuna maneh kanyahoan paduduaan nanaonan siap kurang ajar di kebon cau pikiran. Kurang ajar tadi mah sia teu ngaku. Ayeuna kanyahoan dulu. Nu mata ke ulah sok ngabohong ka kolot. Apan ari kieu mah kanyahoan nanaonan siah kikianan di kebon jauh. Kurang aja. Ngawiwirang poplok. Ngawiwirang kolot. Sok hayang nyaho. Ulah ngawiwirang siah sartia. Ulah ngawiwirang sartia. Kurang ajar siah. Wani-wani ngagadabah kahormatan anak kami nepi ka. Kehelaanan Ramadewaji, kehelaan.
Mugia amate ulah bendunya panggali, ulah bade rengatnya mana, ulah kehelaanan. Kehelaanan, naun kurang ajar, calutak deles ya. Hah? Panyaho yete ayah bapana, nyaho ayah kolotna. Lamun maneh bener hayang kanar kami ulah kikianan di kebon cawu bangsat sia. Hah? Murun jauh nepi ka anak kami kereneh model kieu. Hah? Kurang ajar. Sia wani-wani. Ulah dianggap enteng najan kami geus kolot. Hayang nyaho. Ahli deuleuh kami ge ahli karate, kurang ajar sia. Lah abah anak kami dibawa-bawa ka kebon cau kieu. Kelaanan ramal dewaji, wantun sumpah putra ge wantun sumpah. Naon maneh Ratna? Hah, ngawiwirang ka koplok ka kolot. Sanes kaula nun sanes ieu teh satria nu gagadabah ka putra panjenengan. Nanging ieu teh satria nu bebela ka putra nalika putra teh disiksa di kaya-kaya ku para dewa. Ieu teh satria anu mikanya ka putra panjenengan kaula nun. Heuh. Bahup nu mikanya ka hideup bageur. Sandika kaula nun sandika. Uluh cayang demong. Cayang. Cayang. Allah, ampura we, amat teka jurung ku nafsu. Demung ari nafsu mah teu dikolot, teu dibudak. Oh, mau ari geus kolot mah nafsu gede, tanaga kurang. Mugi ama kersa ngapunten. Malih mah ieu teh kaula nu sanes satria biasa, ieu teh raja anom ti negara kerancang kencana. Alah geuning raja nuhun Gusti hapunten nu kasuhun. Malah ama priyogi uninga. Ieu satria teh nyata-nyata bade migarwa ka putra panjenengan, putra teh bade didamel prameswari di nagara kerancang kencana. Uluh cayang dempong, cayang juga. Mudun amat teh boga minantu laja. Boga minantu laja ayeuna teh amat teh euleuh cayang hampura we sugan teh lain piminantun tadina barek ditampiling ku amat teh senang amat teh boga minantu raja senang ju bunga amat nu aya bageur kanja ari sugan teh ieu teh lain pimitohaeun kaula. Boroh nama rek dipek-prek deh sekalian kukula teh tadi. Atuh kenging dah. Aku tenuk kasuhun kaula nu neyang. Taya bayangna bageur calik, cu calik ka dieu. Sumangga kaula nu ulah ngarasa bungah marwah tasuta ditepangkeun sareng kersa jeung rama. Nom. Anom. Aya papana, Nom. Aya papana. Oh, nya paman pati. Aya saha eta teh? Oh, paman kaula, Rama. Oh, atuh lamun kitu mah meureun pibesan, nun. Caliksan. Kasalirasan, calik. Oh, ka kaula. Sumuhun kabesan, caliksan. Mangabes. Atuh da mani disankeun pisan. Nuhun, San. Sawang sula bes, sawang sula. Ish. Nah, mani dibeskeun pisan. Nuhun anu aya. Amang rasa bunga. Bunga amarwata suta, bunga nu taya papadana ari sabab. Ama teh nyata ayeuna. Tereh ngabogaan mantu jeung anak ama dijahit tina katungaraan. Ngan leuwih ti heula ama rek tumanya. Rek tumanya nya rido bumela kapun anak aduh kaula kan tenan kula teh ngarasa rido na eyang syukurnya lamun kitu tapi pan katingali ku salira oge bageur yen ama anak ama teh karabini anak ama teh babadan dua teu ngajadi panghalang kana naon anu dipimaksud ku kaula. Sanajan barina kitu kaula tetep bakal bumela ka Sangsu Dewi Ratnasari nu teu waleh ka impi ku kaula siang rauh nawangi eyang. Ngan sanajan barina kitu eukeur mah eukeur anak ama teh urang kampung sok aya kasebut urang kampung bau lisung cacah rucah kurang warah bari jeung inya anak ama teh kurang pangwarah
bijilan ti sisi, wadalan ti desa, pucunghul ti kampung, anu tangtu meureun amati ayeuna tungara, lara, balangsak, lamun heug nyata boga hidep teh boga pamajikan, sipatna ka anak ama. Dina dangat ti rama dewa aji, rido barina rela diri kaula kaulanun, suka bagja bungah nu taya hingana. Jadi rido leresan nikah. Ke heulaanan sakali deui ama teh rek tumanya. Bade tumaros naon ka putra panjenengan kaulanu? Rido bener ka anak ama anu kaayaan kieu. Moal ka duhung jagana, moal hanyakal engkena. Lamun sakirana bakal ka duhung bakal hanyakal ulah, sabab ari rumah tangga mah lain kekikituanan unggul, lain ka jurung ku bogoh, lain ka dorong ku bogoh. Ari rumah tangga mah kudu timu rasa deudeuh welas asih anu timula tina ati sanubari urang sarerea. Ngarasa nikah kaulanu, ngarasa bunga marwata suta bunga taya papadana kanggo diri kaula nyata ayeuna. Atuh lamun kitu mah hayu urang balik ka patapan ulah di kebon cawu kieu. Da meureun ari ka pertapa di naon kitu ari ngawinkeun mah kudu di pertapan jeung loba hal-hal anu perlu engke ku amat teh didongengkeun. Nya. Sumangga kaulanun ngiringan pangarsa jeung kaula teh meureun kudu bebeja. Kanu boga daerah arek ngawinkeun anak rupa peraturan apan ayeuna mah. Iya arek kawin teh teu babari sabab geus aya undang-undang perkawinan. Tuh. San ya aki-aki kumaha ki undang-undang perkawinan teh? Is perlu hamba rakyat anu aya di padesan kudu bisa ngamalkeun tina undang-undang anu aya sabab urang ari kawin teh engke mah panganten awewe saperti anak ama Ratnasari jeung panganten lalaki hidep Prabu Anom Indrawarna kapaksa kudu daftar ka lurah kabeneran kabawa ieu teh kareh ka barasapon ka tumaritis ka lurah Semar Badranaya meureun kudu bebeja heula ka ditu itu nya ka ditu teh kudu daftar aya sababaraha lembar anu kudu dieusian. Tidinya terus daftar urang teh panganten awewe panganten lalaki atuh kolotna ti kadua belah pihak kanana indit ka desa babarengan dipariksa ku lurah. Geus beres pendaftaran itu ieu engke teh ku lurah dikirimkeun deui ka bagian pencatat tikah ka KUA ka kantor urusan agama da kitu cenah kuduna. Tah tidinya engke urang menang pendaftaran. Tah sanggeusna kitu disidangkeun ku pengadilan agama meunang rejeung henteuna bisi aya anu nyusul engkena. Lamun ku pengadilan agama geus disidangkeun bari jeung aya kaputusan sah bisa kawin kakarak dirinya 15 poe deui kana pikawineun dibejaan deui tah ku pengadilan agama yen si A jeung si B teh meunang kawin. Tah kitu. Leresan dika kaulanu ngan cenah eta sok balaria loba nu nyarita majarkeun teh ongkos naon mahal. Is eta mah tong kudu make dipikir-pikir. Pamarentah nyeun unang-unang teh lain keur menyesatkeun rakyatna lain malah keur ngentengkeun. Anas eta cenah upamana loba jelema anu nyebutkeun ongkos kawinna loba eta mah jalma nu rek ngaruksak kana unang-unang eta mah. Teu aya ongkosna kawin mah ilahar biasa. Hanas upamana ipekah jeung mas kawin wajar eta mah kurang kudu dibayar lain. Ayeuna batu amarek bebeja ka lurah Semar Badranaya. Da galak si cepotna apan. Lamun aya nu kawin teu bebeja ka mah deui main serang wae si eta mah. Yuh bageur urang ka karaton amarek bebeja heula cu. Paman pati hayu paman. Nah kajal kandece bari itu ngopi puas. Nah kajal bari ngacuca mana pangharetan bareran namina sukanan salamatnya akhirat negara kapur.
katut esina. Yang cepat itu agar kejadiannya usah. Mugi ku segera sama ke pusaku manusia. Senyum ubar kuci susu. Sangweku agtenan dihan dulun siang gesan sampulin cagtuna dihan juang siang gesan alang sumangga orang kentus ngawiosakan kawantanan yang selamating padepokan tumaritis engih lurah Semar Badranaya Astra Jinga Udawala Nalagari sapratan pun kasondong di tumaritis anur juraos gogonyakan pamedali pun engih lurah Semar Badranaya. Hujan Nete ngarasa bunga, ngarasa bagja, dumeh riung mung pulung jeung ilaing sakabeh. Keur nararaon ari maneh, Jang? Asa weh, Dek, ujung ngapalkeun. Heeh, bener ngapalkeun naon anaki? Ngapalkeun lagu mana ieu? Ieu oge mangrupa hiji tujuan bajuang, Jang. Ari bajuang teh geusan ngamumule naon nu dipamrih ku nagara. Lain bajuang bangul sanjata unggul, tapi dina widang seni ngamumule seni oge mangrupa pajuang, cu. Sabab seni teh sabagian tina budaya, ari kabudayaan teh gumantung kanu ngolahkeunana. Ya. Kejanggalan. Urang dina ngoning bajuang teh sakali deui. Dina ngamumule seni oge kaasup urang milu bajuang. Duh. Sabab hiji jalma anu mikanyaah kana seni sarua jeung manusa mikanyaah kana dirina pribadi jeung mikanyaah kana budidayana sorangan ari sabab. Seni teh sabagian tina budidaya aja. Jadi kahormatan nagara teh gumantung kana kabudayaanana. Bisa majuna kabudayaan gumantung kana ngolahna. Nyatana urang balarea. Nu matak maranane sing hat. Naon sing kade-kade, sing hararade jeung sing arati-ati. Ngan sanajan badana kitu urang teh ulah poho dina ngoning urang ngabubule ngamumule kabudayaan. Sabab moal jalma sarebu hiji dibere kamulyaan model urang juh. Saperti haleangna juru kawi, henteu kabeh jalma boga sora emas. Henteu kabeh jalma boga sora alus. Salamur paling ayangan hiji. Urang teh dibere kamulyaan ku Pangeran nu matak para juru kawih jeung para seniman ulah poho kayang agung, ulah poho kanu maha kawasa. Urang ku dibere kamulyaan anu di naon kitu jang. Ditepikeun ka diri urang pribadinya, cu. Sing kade. Malah urang teh milu andil jang kana naon nu dipikarep ku nagara. Cu. Malah jeung ulah poho ulah ngan sakadar bisa nyarita para seniman oge kudu bisa ngalampahkeunana. Nyaju. Seperti urang bisa ngamumule tanah urang sorangan. Naon sababna? Lamun urang bisa ngamumule tanah sorangan anu nganu harti kasuburan jeung kamamuran bakal kasorangku balarea aja. Ayeuna urang lamun heug urang hianat ka desa.
desa teh atawa kampung mangrupa cai susu inung anu mereka suburan jeung kamakmuran. Desa teh mangrupa cai susu inung anu mereka jemaran ka balarea. Lamun ariyeuna urang mengkhianati desa sarua jeung urang mengkhianati nu jadi inung, anu yakin bakal doraka nya. Sedengkeun apan aya hukumna doraka ti indung doraka ti bapa, pangeran morek ngahampura ka eta jalma lamun indung bapana teu ngahampura leuwih ti heula. Jadi lamun heug mararaneh ayeuna bisa ngamumule desa sarua jeung bisa ngamumule indung sorangan. Nganu arti doraka ti desa sarua jeung doraka ti indung yang kade anaking. Mumule desa urang teh mongkeun rasa tanggung jawab urang geusan ngamajukeun nyuburkeun ngamamurkeun desa, sabab desa teh mangrupa sabagian tina kahirupan manusia, sarat jagat pramudiksa manusia nu aya di mana bae hirupna tina hasil desa nya. Duh. Cing da moal aya nu nyawah di kota mah. Iwati di desa nu matak singkara rade dina nguning nyawahna cu. Duh. Ya cu. Cing kade meninggali nagara subur nagara makmur urang teh moal. Naon kitu jang? Moal kakurangan ku dahar lain. Komo lamun bari jeung saeutik manu ngadaharna ulah loba teuing anak. Nyaju. Apan ari saeutik manu ngadaharna boga beasa letter cukup ku tiluan. Tapi lamun urang boga anak 10, boga beasa letter pangalangan sakitu rek di mana mahi. Moal cekap atuh. Do. Saperti tukang bonang anakna 7. Pan lieur jang. Nu matak sing kade. Hog nyarion anak. Tapi sing boga ugeran. Itu. Jing, jing, jing. Oh. Ah, ya lagu keren, Dek. Lagu, Dek. Jika nangunah wayah kilamun, Dek. Ngigelan kemang gadung. Derekarnya jang kemang gadung. Ya. Ah, kemang gadung. Jing, jing. Syukur sakitu gikat narima kun nejan. Nuhun. Nuhun. Kamana ari lanceuk ilaing? Si Astra jingga teh hadir geura. Hadir jang. Bapak. Naon cenah bapana we teh kadieu? Eh, Akang ge urang kabayun. Ah, rupa aing mah. Naon atuh? Yeah.
Aduh bapak deh lah. Rasa tariris dekil di kegeruan we ka anak. Enana sorangan we tuh. Etak harupun kolot. Mun eueuh mending aing teh. Kumaha ari laing? Eta bapak mangan gerog-gerog anakeun antepeun atuh anak mah. Tang kudu make hayang dibarengan we ku anak. Jadi pikaseuleun wae teteh. Ari siling teh kumaha ieu teh? Nya bagaimana we atuh urang mah kumaha manehanna? Si edan sia. Kumaha ari laing kana jadi kolot bet kitu? Eueuh pisan kasopanan. Jeung bapak mimitina tuh dah. Ngamimitian kumaha aing teh deuleu? Aya sarua sia teh aing teh kurang kumaha kana jadi anak? Teu ngawilah-wilah aing mah ka anak teh ka ditu nya ah, ka dieu nya ah. Kabeh ge ka nya aing. Oh bae tari ngomongan uang aing we kumaha anak rek bener tuh dah. Asiana we teh sopan ka kolot tuh juragan Abimanyu ka juragan Arjuna. Meureun eta kumaha ti girangna ku kocoran ge ti girangna hade mah nyaherang ge ka hilirna ge. Ti girangna lecek mah nyelecek we tuh dah. Bapana ngomongna kitu wae. Juragan Arjuna pantes dah ka anak sopan. Tuh mah ka anak. Hayang nyaritana ge. Asep. Mulih ti mana Raden? Padahal mah ka anak. Ulah amang wae gera mulih gera emam tos emam gera ibak tos ibak emam deui wae sugan rika anak bapa kumaha ka anak di mana sia sapi ka anak ka bapa mah ngan molor we molor gawe teh molor lalebok lalebok ngaladog ngaladog mantog molor anak mah ini daya bahasa lemes nu dipake dengan bahasa Inggris bahasa Inggris ari aing kurang kumaha ka anak aing ge wae dada jeung pak lirik mah padahan wae ka bebek wing ye ari sarua wae dah jadi kepada anak mah jangan sampailah yang menjadikan itunya teh harus kudu pada dalam hal ininya di dalam cek paribasa. Jadi orang teh harus kudu ngajadikeun naon anu kudu ngajadikeun nantaran bapa pikirnya ku bapa. Sapa oge orang teh harus di dalamnya mah. Jangan sampai kepada juga yang senantiasa mengorbit-orbit di dalam terhadap juga yang menjadi melekul-melekul kepadanya yang di dalam juga cek paribasa Pak duh. Jadi ini teh di dalam halnya mah apa-apa yang harus kudu. Jadi orang mah ka mana oge di dalam cek paribasanya kepada yang menjadi hideung duh kepada yang menjadi mukri duh naon sababna mukri ari mun teh munyung atuh ari kit riri teh ririwa jadi munyung mah ulah sok ririwa duh inilah yang cek paribasa dilantarankeun kepada yang terhadap menyelut ngomong sia teh aing mah teu ngarti dulu ngomong naon sia teh teu ngarti aing mah teu ngarti. Yang boro-boro bapak nu ngadengekeun uing ngomong lagi teu ngarti sia dikeutik acan uing mah. Oh, meureun ka Belejog boga anak teh Jang. Pulangkeun ka Belejog mah di mana meulina uing. Meulina sabaraha meulina pulangkeun duitna. Belejog wae. Uing ka duhung boga bapak model kieu. Pidorakaeun teh di teangan sia mah. Pidorakaeun deuleu pidorakaeun. Nyadoraka rejeung cenah mah kumaha bapa atuh da. Geus teh blegug-blegug teuing. Meureun uing rek sakola bari teu ulah ku bapa coba. Mun uing sakola mah pinter meureunan. Ku balangsa ku aye jeung blegug teh kieu. Geura nu jeung nu rarubak mah jenazahna. Jenazah. Enon teh? Jenazah. Heeh, jenazah. Nya nu rubak teh surat tolak di guru. Ijazah. Geuning ari urang kaluar ti sakola papegatan jeung sakola sok dibere surat tolak. Nu jenazah. Jasa. Ih jenazah dan jenazah teh. Hei. Nya nu kitu. Nu pala lintar mah geuning ari mapay-mapay irigasi ge dibayar salengkah saperak. 100 lengkah 100 perak, 1000 lengkah 1000 perak, balik neken bere we duit uang jalan. Munah batur mah nu pala lintar pan ari uing. Sakalian mapay-mapay irigasi mangul pacul ngan kerja bakti, uing kerja bakti. Padak hari jadi teu belebuk teh uing hoream pa. Kaduhung teuing aing bar teboga bapa ieu lah. Nya sakalieun dewe ka sakolah, tong sakolah cepot si mamual jadi wadana ieu. Mending ngangon kebo lumayan setahun 10 sanga atuh ka tatangga. Muris ku tanaga anak ge.
panaris jebrok makia karasa panuing deh balangsakna. Siapa tu orang mendahar naun? Angin. Jajan meren. Jajan-jajan di mana horeng gak beli duit gihante. Turasup angin di tadi. Kerokannya tu mendak naun kadinya. Kerok pacul. Jor, we gemol kumane. Selai. Nyaningnya. Lain sekolah guru na belegung. Guru belegung. Angis ayah guru nanya kan ke dewek cepat opat jeng opat sabaraha cina. Coba lemun pinter ge moal nanyakeun guruna ka dewek. Sama nyoba tah. Nyoba-nyoba 70 teu bisaeun make nuduhkeun gambar cepet itu gambar naon? Jor we jeung dewek teh. Ih guru pan dewek teh sakola ka maneh kunaon guru-guru jadi belegug atuh. Belegug-belegug jadi guru atuh. Ya atuh guru ngamak gelut jeung dewek pan. Guruna pindahkeun dewek sakolana. Pindahkeun nya. Kabeneran sakola teh guruna awewe. Unggal isuk bageur teh ka dewek titah nangtung ka dihareup. Teh strap-strap 70 bager gurunya ka dewek meni ka bitah yang nyaliksikan ibu guru we dewek mah. Penting. Ya are ka moceng mah. Bulu hayang dari saliksikan gelepok aing sia. Ah, nu gelo ja. Oh, pek sia are kumaha kali terserah. Pek sia. Tinggalkeun ku aing. Lah kitu mah tinggalkeun bapan ka kana dewek sorangan. Mang ah. Bisa gitu, Kang? Oh, yes. Jelas ya. Oh, yes. Ngawadang jangan ngawadang. Wah. Kok ngawadang? Eh, nge. Sudah we ah. Atuh rena barem. Aduh, cara aing mun ditengenahin. Rena barem, Mang Mukri rena hideung. Wow. Aduh rena kaya sulam dengan waya bawa, nasulam dengan ye. Rini kerincang, rini kerincang, kaya jauh di piringan. Sidik pisan, siapa boleh ringan bawa, ringan ini. Kaming lah, ingat. Tembang amai kos nu gableg duit sia sapi sia bangsat teh angger parosing-parosing kieu teh tetembangan teu boga polo sia mah bener ngurus tunjung eta si dawala kunaon make nyarekan ka dewek antong make nyarekan ngomong naon sia tampilingan ku aing geura sebelum teu gableg pikiran sakitu kolot keur bingung dulur keur bingung nya bingung kunaon nya tuh make nyebut kunaon sia sapi sia. Ih, teboga ting polo siate atuh hirup teh. Ngurus tunjung teuing, mikir siate teh geus jebrog. Tempo bapa bingungan tebogaan beas tuh keur sore. Ari kitu. Mentak naon sia ka ditu usaha atuh cara batur. Sebel-sebel teuing. Batan sakieu beas mahal aing duit teu gableg. Diajar sia ka ditu maling ka ditu. Jor we gemol. Serawet ge usaha. Lah, sudi teuing aing mah. Itah maling ngonaman bar doge kapok, dewek maling ka nyahoan meuli babak belur beut dewek. Nya ayeuna maling bisa kali desa kana tuluy modar. Nah, sieu teh ngadodokeun teuing ka aing pae teh. Boga aing boga dulur sia teh teu resep aing ah. Nya. Teu aing teu resep saeutik-eutik acan asa nempo anjing edan. Aing geuleuh-geuleuh teuing ka sate. Asal aing sate. Asal di jaman sieu teh burung mah jadi ji aing maning aduh sieu mah kapoekan aduh. Ini puhu celing pisan, asyik ada burung nang kuing. Ajar siapa kuing? Kurang ajar siap, ing. Asal, kau masih ngeli, aduh, si dalam aja, ing. Aduh, ing. Iya, jika nanti kan? Celi, aduh, ing. Aduh, lain getih, burung sia, salesma, celi sia mati bahela. Manya getih bodas. Aing gele-gele tinggal geus nampiling mah cager amak teh kunaonnya. Nya amak ti mana mimitina tuh. Si mah yang nampiling weh mudun ke aing. Bugu aing ari teu nampiling akasa poe teh kesel. Sarua jeung nu perih beuteung. Pan nu perih beuteung lamun temu nempo sanggup pan ngeuna. Bugu aing ari hayang nampiling akah heuk aya akah pan ngeuna. Ngemplong eueuh amek kana mah. Cingkuing dibere ubarna nya. Ye. Dibere ubar. Iye kuing pek igelan ku akah. Lagu Nokia ai ayam tu. Nah, capiring ngening, ngahunya nan ngening, gitu. Oh, ayam. Nanti.
Din. Rabin. Ye. Bardin. Rasa kadenya lagu Bardin weh. Sok atuh. Diterimakeun ku dewek dulu. Ayah, dewek mau buka dulur tena jan bari jeung teteungeulna deukeut. Galak sok nyegag. Tapi lamun nganyahokeun kana kahayang dewek senang kana hate dewek. Aduh, teu karasa urang digelepokan tadi ku maneh dawala. Nya eta atuh ayi boga dulur teh. Nya dipikirkeun jelema teh kawas kumaha kitu tah. Teu ingat tuh. Nyaho tuh. Aing waas boga dulur teh lah modar-modar teh aing teh. Lain banget teh waas nempo dulur teh ayi. Can anges. Salah urip sih. Barato batri-batura kan lamun ngetos ngajuru uripna menurunkan ku hayam. Mane mah lain. Kulini. Notak banget teh ge angkep terus. Ku teduh we manehna mah. Teduh amek ulah. Lamun kitu ya meme, lamun datang main ditanya kurang panggalakna. Datang mehna teh. Siah cenah. Anjarkeun teh. Panayaganana we cenah ngajar kuna teh. Garurung. Aduh. Boga dulur teh ayeuh hampuraeun. Paehaneun ongkoh. Paehaneun nya hampuraeun.
Banget banget tampilinganan banget uber. Lir benda. Barang nu jurang semal wacan lain selebeting padepokan. Sapraten nipun hingi sang wiku lumampah datang harsa hing pangwanan lura Semar Badranaya. Sapranya teh semenjak unjuk ini ke nikahna sangsu Dewi Ratnasari. Sampurasun kaula nun hapunten. Gayu. Burung sia rek tamu ka urang dibegal. Bapak ieu aya aya wiku bapak aya begawan ka dieu begawan anu baratotea. Ay ay ay. Linggi sang wiku linggi. Atuh nuhun Kakang Semar nuhun dieu ka urang. Linggi. Jagur maneh pangestu nun Kakang Semar hapunten nu kasuhun ai mangali aya pikeun saranaon sang wiku teh lumampah dateng harsaing pangkonan di Sim Abdin aya picaritaeun Kang Semar aya bada mikeuneun mangali mangga saos bisa. Selamat datang.
Suwano rawuh marekan ing pangakonan ya Basrana. Marek-marek ya wis Suwano rawuh marekan ing pangakonan Badrana. Sang Wikulu limuhung kasondong ditumaritis nempangan Lurah Semar Badranaya semeja unjuk kuninga wirehinghing kanga putra sang Sudewi Ratnasari niti wanci nu mustari tereh rabin dengan mangsa nu utama rumah tangga mangsa nak hirup di dunia. Apungnya cukup lumur sangwiku kaulate unjuk ketumaros ka sampean naon anu jadi marga lantaran anu mawi dina dengat ieu cuma dong dateng harsa hingga pangkunan kula bari jeung teh mari ibarat diangalna oge sawang sona kaula kedah dihampura bok pilih bae dina nampi salira kirang tata titi duduga prayoga mun sokomo pun anak sadaya na tebih dina kasopananna pala lingin. Hatur nuhun Kang Semar, sanyana kula datang iwal ti rek bere beja rek ngareremukeun anak kula geuning geus nongtos jodohna ayeuna teh. Waduh. Kasaha ki? Karaja ti nagara karancang kencana. Ampun caki aki. Kuing diheroan di bareto. Ari ngajangka patapan dengan badik kabita ari ene geus aja dona ka batur. Waduh, ampun ting, apes dewek euy. Lah menya teh ge bogoheun kana kitu patut atuh. Beungeut na ge ruksa. Ya, ari jodoh mah teu menang beungeut, da bara. Heeh, jodoh aling geus lain jodoh nyarek di kumaha atuh, ngese ayeuna mah. Sanes salajangna nu. Hal ieu kula masrahkeun ka Kang Semar kudu kumaha atuh carana? Ih, mangga. Jang, hayu urang ka pertapan dulu. Urang nyakseni pertikahanana putrana Sang Wiku, Jang. Moal uing apa? Ya. Aya kunaon ari ilaing? Neg. Kunaon? Neg. Neg kunaon sia teh dulu? Nya da hayang di bareto, atuh da uing nu hayangna naon kawinkeun ka batur. Ih. Ari jodoh mah ujang anak king anak bapak gebaran pati tebenang di pika hayang kitu wae sanajan bari jeung hayang-hayangan pangeran can ngidinan mah nyadalah di kumaha. Ayo jang anak king anak bapak mangga Sang Wiku danget ieu sadaya ti tumar di seja budak ka ditu. Mangga. Selampah nanya tanah Badranaya kairing Sang Wiku linuhung begawan Kaisarwa paranto sami cuma dong dateng harsa hingga pertapan kalayan sadana sami yang nganti aningali lenggah hingga padepokan lenggah hingga pringulung sapranyata Prabu Anom Endra Warna Sineba wonten Patih Endra Sakti rauh digedengken Sang Sudewi Ratnasari anu karabini nyata kiwari mangga barang sumping salena harsa panganika Sang Wiku linuhung. Ah, kieu anak king, anak ama. Anu ngahaja ama teh ngondang ka tatangga ari sabab da perlu disaksian ari mungguh kawin mah nya barudah. Atuh oge ku ayana mararaneh di dieu ama ngarasa bagja sugema pangnyaksiankeun anak ama nu rek kawin. Atuh salajengna bageur ka Prabu Anom Indrawarna keun raja sanajan bari jeung kitu da meureun ayeuna marek jadi minantu ama leres sandika kaula nun rama dewaji ngan sakali deui moal kaduhung. Moal kaduhung sadaya daya dina dangat ieu moal badaya emutan naon-naon angin tumamprak pasrah be kanggo kaula mah kaula nun manawi parantos nasib kaula pribadi dona naon apa pangantena euy. Kunaon? Teu beuteungna melendung euy memeh kawin geus reuneu. Kan bae entong sok ngawiwirang batur deuh karunya bisi kadengian ku jelemana bisi ceuri. Yeh,
Ay, masyudi, ting. Yeh, ting. Ngan kieu anaking. Ari munguh kawin teh aya lima perkara. Kahiji panganten lalaki. Dua. Atu ari kaduana syaratna teh panganten awewe. Katiluna ijab kabul. Kaopatna wali meureun ama nu ngawalian. Kalimana saksi. Tah ayeuna geus riung mung pulung manglah ayeuna aya besan kipati saksian san jadi bes. Oge kasaksian ku sadaya panakawan Kakang Semar Badranaya. Sami nyakseni kaula nun sami nyakseni. Suhut disaksin. Anariwo kaya barang bade akad nikah. Sadaya samia kaget ku jumerita sangasu Dewi Ratna Sari Ari Marga nu jadi lantaran. Karaos patuanganna jabang bae maksad medal ka dunya. Gumelar ka alam ram. Tobat ya kaula nun Ramadewa ji. Karaos patuangan putra karaos ya parinikah nyeri mules patuangan mules. Anu mun salah bade ngajuru mang nomari nyaksian ngajuru teh sok risi nom basa mina ngajuru ge bar teu diantepkeun ku mang kumang kewe geus 40 poe na mang mang paura rek ka ditu enom heula ka tukang nom paur nom mang paur nom katempuan yang paraji dewe ri mual salah aing teh tulungan ye kaula tulungan I dawale tulungan dawale ji kumaha silen cicing ih mung ieu mah nyaksi anu ngajuru rek ka tukang ka ditu jeung patih bareng rek ngaduk ka leci tulungan ye Ramadewa ji tulungan ye putra panjenengan tulungan tulungan ke geulis ke ke entong kudu make risi jeung rempangkeun syukur ge lahir kiwari medal ka alam dunya ayeuna. Ngan sanajan barina kitu ama teh moal arek nyumpegeun manah na nu jadi raja. Naon meureunan sabab ari munguh kawin teh hayang aya dina kasugemaan. Mun sok omo hidep teh anu kaceluk parawan keneh tapi ene geus keureuneuh. Lamun heug jabang bae gelar ka alam dunya ayeuna. Meureun hidep teh geus lain parawan deui cu. Tapi sanajan barina kitu kumaha ieu kecap sang ulah robah. Amarek munajat kanu maha kawasa anu sifat maha welas, maha asih, maha murah jeung maha pangampura. Naon nu dipentak ku makhlukna asal teman wakal pangeran mah maha welas jeung maha asihna. Sing percaya kana asihna nu maha asih pageu. Kadieu cuk kadieu. Kadieu amarek munajat. Lajeng bae sangweku linuhung. Manekung kanu agung ngabrantang kanu murbeng alam mujas medika yang widi. Sidakep tangan nira dadia tunggal. Mangga harsa nak tindak gendinganipun ke dia kidung lah tu ya. Honga ilah yang awig memastuh manik permono sidi. Weneng kuwayang aku wenejia. Wayang tu engkang gelar para sukma ya para sukma sukmane layang layang Sasakan
cina pinasti kresa yang widi. Tumiba mangasana sang bayi gumelar ke alam dunia. Anu yakin diijabah sapanaja sang wiku linuhungku yang agung. Diijabah sapanaja pandita kunu kawasa. Diijabah sang resiku yang widi. Paman neganana muntang kanu kawasa. Saprabtani pun sadaya samia bingah anu aya marga nu jadi lantaran jabang baik gelar ka alam dunya nyata ayeuna. Kening karaosna jabang bayi medal teh dina cepil Ramadewaji. Atuh kangkang ngepanutan rayi sembahan siang sareng wengi ulah risi ulah rempan ulah sieun diri rayi teh lain gadis. Weuteuh keneh rayi teh weuteuh keneh kaulanun weuteuh keneh. Alah alah geuning ijo agi bijih barudak. Senang senang ku aja injo agi bijih. Kehelaanan ieu teh budak teh awewe talalaki. Urang pariksa. Uluh geuning lalaki. Kabaran barudak kabaran. Kabaran geuning ieu. Titah nya ki. Kabaran. Aya titah heuheun ari lalaki mah sok santeuna panjang lengkah aya nu tereh mangmeulikeun bako ka agi gara barudak. Alah keh heulaanan cu. Bageur mantu ama ulah ngarasa risi jeung rempan. Moal matak jadi wiran geus salirakeun ieu budak mah entong dibawa ka karaton lamun hidep ngabogaan karep hayang mawa pun ana. Leresan di kakaulanmu dina dangetia pun bojo tangtos badai dibantun nanging pun anak mah badai dikantunkan baik di pertapan supados diwiridku panarti diajara panabisa diuruku ilmu sampeureun gumelar di alam dunia sangan jadi manusia nu aya gunana keur bangsa negara katut agama kitu nu dipamrihku kaula kersawiku. Syukur bager ari percaya mah ka ama. Syukur syukur bungah ama nu aya. Moga-moga atuh hidup sing salamat, sing jauh balai pada rejeki, sing silih eledan koning di rumah tangga, ngan keheula ieu budak teh saha pingaranna poho deuleuh. Supaya anteng. Supaya anteng urang ngaranan budak teh saha. Cepot. Coba saha maneh boga ngaran. Boga Ki. Saha ngaran An Injo Aki Cusmin. Yo. Johor weh. Betul Ki tukang ngamek. Tukang ka masjid. Ih, tukang manehna tukang edan mawasna. Aing eh ari ngaranan budak urang ilik sejarahna. Bareto mangsana dikandung kunu jadi inung, mawam panas ka Suralaya nepikeun ka para dewa lubung surek nyiksa jeung aya-aya. Meureun teteh perbawa tina seuneu panas. Panas teh tina seuneu ujar jawane geni. Tapi geus dibelaan ku ieu satria aya dina kamulusan karahayuan nepi ka gelar ka alam dunya indungna salamet pinanggih jeung kajayaan meureun jayanya barudak. Ayeuna mah urang bere ngaran Jaya Geni Sugan. Laresan di kakulanu tekinten panuju naramawiku. Oh, syukur lamun kitu budak teh bere ngaran Jaya Geni nya. Jaya Geni, Jaya Geni. Syukur. Ngan anaking jimat ama samemeh anjeun mangkat ngantunkeun ieu pertapa. Duh, atuh rebu nuhun kaulanun. Keun soal anak patongkodo dipake pikir ku hidepkeun ama asal longokan we. Kiriman. Dari di pikampungan teh apan sagala kakurangan lai. Aya itu rezeki mah ama ge ngabejaan tangtuna kadayeuh ka ditu ka hidep. Ngan omat dina ngoning urang laki rabi kudu silih eledan silih kanyahokeun adat antara salaki jeung pamajikan. Ampura we ama teh da kolot kapaksa nyarita kudu nepi ka lebah dinya keur anak ama katut mantu najan barina raja
dan mungu ari dina rumah tangga mamereun kakara nya. Timbalan kawan. Jadi urang kudu silih eledan ka anak amaratna sari lamun salaki keur aya ka kesel, salaki keur aya ka amek, omat ulah dilawan. Ulah. Ubaran salaki ngamek. Gampang ubaranna lamun salaki ngamek. Ari ubaranna anu jadi salaki mangsana amarah gaya deui. Iwal ti urang kudu buru-buru dang dan asup ka kamar. Oh. Tuh, ari asup ka kamar teh rapake anu barasi, geura dipupur, geura diminyak, buruk-buruk geura beresan. Di mana geus beres kaluar deui. Samperkeun salaki nu keur amek tubruk lahunanana, cenah ditampiling sakali ku salaki wayahna itung-itung pangararis di rumah tangganya, cu. Ngan ulah poho lamun heug salaki keur ngamek jeung urang nu buruk kana lahunanana, deukeutkeun buuk urang ka irung nu jadi salaki. Da lalaki mah najan amek adag udug oge. Amekna ngagugudug, ari geus ngamuan buuk pamajikan mah urut nyebutkeun mana bedog? Mana kampak? Mana bedog? Mana kampak? Ari geus ngamuan buuk pamajikan mah panjadi mana menog mana sama kabarang. Jadi lepes. Timbul panurukun sono. Kamar caang jadi poek, ranjang wawak jadi reyot ban. Nya. Jauh kana pipa seaeun lamun urang bisa kitu pon kitu deui nu jadi salaki lamun pamajikan keur ngambek ulah dilawan. Aya ubarana lamun pamajikan keur ngambek diusapan sirahna diusapan bukna geger jelap geger began usapan cenah nyakar ka salaki keun bae itung-itung undungna rumah tangga. Diusapan tuluy sirahna usapan sasar usap sasar da awewe mah lamun geus kasasar mamarasna oge burial buncelik. Cager pantina amarah timbul panurukun sono tu itu sono iya sono jadi pas sono sono sarua pada sono na karasa ku aki keur ngora tuh nya baru dah iyo aki tem ama temere kahidap dina ngoning rumah tangga sing mulus rahayu berkah salamat pait getih pahang tulang sing sirih kanyahokeun adat yakinkeun dina hate. Setiap dina rubah tangga repeh rapih timula silih asa silih asih yang murbawi sesa bakal nang tayungan kanu model gitu. Jeng silih asa silih asih na rumah tangga bisa ngamankeun rumah tangga anung-anung hardi urang sarua milu andil kana keamanan negara. Sarua jeng milu andil kana keamanan balarea. Tah gitu. Keamanan balarea gumantung kana keamanan pribadina masing-masing. Jadi amankeun leuwih ti heula hate. Amankan leuwih tiala rumah tangga, beres hate, beres rumah tangga. Hayu babarengan ngamankeun nagara anu jadi sarana mutlak kana pangwangunan. 100 kali urang hayang ngawangun nagara ari teu aman mah pamuhalan tina kanannya barulah. Jadi leuwih tiala aman geun heula nagara. Adah, leres sandika kaulanun ditampi kalayan kabingahan ati, kula ngarasa bagja barina sugema. Muga-muga be dina danget ieu naon nu dipamrih ku kersarama tina kanan sapanaja. Nanging ayeuna mah putra teh pamit kondur sumeja lumampah ngantunkeun ieu nagara ngantunkeun ieu pertapan margi parantos lami ngantun nagara. Cu anak amarek milu ayeuna pada ngiring sumeja bakti baktikeun diri ka salaki sing nepi ka mati sebabkeun raga ka hingkang raka sing nepi ka perlaya naon anu dipenta ku salaki entong boros sifat naraga nyawa pasrahkeun da salaki anu boga. Malan kaulan munti malah sapratanipun kebat lumampahna Prabu Anom Indra warna kairing sangesu Dewi Rata Sarikan kairing patih Indra Sakti ngantun keneut ieu pertapan sumeja lumampah kondor hing pangonan lumampah ka negara. Sul danget ieu mah nuhun. Muga-muga sing salamat jabang bayi. Nuhun Kakang Semar nuhun kaula teh ngarasa bahagia Kang. Hayo jang urang mulang. Sep injo aki alah. Thank you.
Kaset sing anteng aki ulah nah geuning budak teh geus bisa hudang barudak ieu aingnya hongalan sia wis amuing geuning barudak sakti anak aki teh kolot aing aki batan sia itu ulah sok suasia bageur bisi hapahui cu ayeuna mah geus berkah salamet syukur aya dina kasakten syukur aya dina kajemaran syukur aya dina kamulyaan muga-muga hidup teh sing ngajurung kana naon anu dipamri sing berguna keur balarea keur nu hirup di alam dunya aingnya di dunya mah loba jelema nu ngaku pinter tapi bali jeung hianat kanagala aki uluh budak ieu kacaca teh meureun anak aki teh ieu deudeuh bageur deudeuh cu sing salameut para mitra pamirsa mung dugi kalebah dieu bae carios jaya geni bagian kahiji para mitra pamirsa sadaya anu mikahoyong neraskeun kana ieu carios mangga teraskeun dina carios jaya geni anu kadua anu bakal kasorang. Hapunten anu kasuhun, kembang pinatik sinebaran sari, tutup lawang Sigotaga.